Kantorna teh di mana ieu teh? Tuh, aing mah jeung teu aktif deui di teleponan teh. Lemburan heula. Jeung teu aktif deui kumaha ieu rumahnya. Anak teh dijual ka batur ieu. Daerah dieu cenah mah, tapi teu aktif. Jelemanya. Ka mana, A? Ieu bade ngajajap ieu domba. Ah, punten manawi uninga. Lembur ieu Cihonje, Cihonje Pataruman. Manawi uninga. Nah, ka Cihonje jor-jor ka dieu. Jauh-jauh. Ieu mah marga hurip. Ai bapak orang mana? Abi enggak ka daerah itu Cikalong ka ditu teh. Abi asli ti Banten ah ieu teh. Kan ieu jalan abi aduh teu uninga ieu tempatna abi kumaha nya ieu teh. Ieu nama soalna mah daerah dieu di nu ieu na di telepon nembe teh teu aktif HP-na ieu teh. Dibanding ieu tos aduh waktu tos mepet ieu teh diical mah ieu. Tah can diartosan pang-pang nama ah. Ari berat mah tuna we di dieu atuh domana. Sok teangan heula eta alamatna, ke balik deui ka dieu. Domba mah tuna we heula di dieu. Teangan heula eta alamatna. Tapi teu sawios kami dombana di dieu teh heula kitu. Lah iya ieu na soalna abi teh aya jejapkeuneun deui ieu. Abi nitip heula we di dieu atuh teu sawiosnya. Ah. Heuh sok we tuna di dieu domba mah. Sok teangan heula alamatna. Wah, ka Cihonje jor-jor ka dieu. Ieu mah marga hurip atuh jang. Cihonje mah tuh ke belah ditu tuh Banjaran ka wetan terus ke kaler. Cihonje mah. Eta mah tuna domba mah di dieu. Kemai lain dijual. Sok teh gitu. Moal atuh ah nya ieu nitip heula sakedap ieu ku abi ieu. Dombana dek di dieu teh sawiosnya punten pisan ieu. Ah, nuhun ya ah, tos di mangieukeun lah. A few moments later. Kamana tadi tadi di dieu nya? Lembur ieu sana teh. Anu nonton domba teh di dieu, ieu di dieu. Ah, Mereka mana? Milarian saha? Abi milarian domba. Tadi teh ku abi teh dititipkeun di dieu disimpan di dieu abi bade ngajajap tadi teh. Si A tadi mana nya? Milarian domba, domba naon? Maksudna kumaha? Tadi si A anu make baju hideung di topi. Abi di dieu di tadi teh nurunkeun teh. Alah. Di dieu ah tadi teh ah. Si anu ngange topi acuk hideung. Tadi teh nungtun domba. Tapi dasar ge orang dieu si eta mah. Ain urang dieu. Atuh domba urang ngapur mah kieu carana mah. Aslina sanes urang dieu. Sanes, sanes. Tadi di dieu anu tadi di dieu. Sanes sama duka orang mah. Ah aing mah jabani eta teh domba mahal deui domba adu aing mah kumaha nya. Ah tulungan ah atuh ah. Tulungan kumaha atuh da teu tarangna naon da teu apal domba nu akang. Balik geus lila eta tadi. Tah tadi nungtun ge. Ka mana deui? Domba deui domba hade deui aing kumaha aing. Domba aing ka mana atuh tulungan aing domba aing.